Sato lindek jeung sato galak. Bahasa Sunda kelas 1 ceria. Sato lindek. Sato lindek nyaeta sato anu biasa dikukut ku jalmi. Artinya hewan jinak, yaitu hewan yang biasa dipelihara oleh manusia. Sato galak. Sato galak nyaeta sato anu biasa hirupna di leuweung. Artinya hewan buas atau hewan liar, yaitu hewan yang biasa hidupnya di hutan atau di alam bebas. Sato lindek artinya hewan jinak. Sato lindek nu kahiji nyaeta hayam, artinya ayam. Nu kadua nyaeta kelenci, artinya kelinci. Nu katilu nyaeta embe, artinya kambing. Nu kaopat nyaeta ucing, artinya kucing. Nu kalima nyaeta kuya, artinya kura-kura. Nu kagenep nyaeta entog, artinya angsa. Contoh sato lindek, nu kahiji hayam, kadua kelenci, katilu embe, kaopat ucing, kalima kuya, kagenep entog. Sato galak artinya hewan buas. Nu kahiji nyaeta maung, artinya harimau. Nu kadua nyaeta manuk heulang, artinya burung elang. Nu katilu nyaeta lauk hiu, artinya ikan hiu. Nu kaopat nyaeta buhaya, artinya buaya. Nu kalima nyaeta orai, artinya ular. Nu kagenep nyaeta gajah. Contoh sato galak, nu kahiji nyaeta maung, manuk heulang, lauk hiu, buhaya, orai, jeung gajah. Gambar anu nunjukeun sato lindek nyaeta sahabat ceria, aya nu terang jawabanna. Mohon jawabanna nyaeta hayam, kelenci, jeung embe. Gambar anu nunjukeun sato galak nyaeta sahabat ceria, aya nu terang jawabanna. Ya, jawabanna nyaeta manuk heulang, lauk hiu, jeung gajah. Nah, sampai di sini. Jika ada yang ingin ditanyakan, boleh langsung WhatsApp Bu Sri. Jangan lupa untuk menjawab kuis melalui voice note. Selamat mencoba, tetap semangat. Hatur nuhun.